seaneta minangka wangun kahaatkana lingkungan 15 pegawa PN Pus Harlis melaken bini mangrove di lelewak Pondok Bali Subang Liti melaken tatangkalan pihak peen oogen yindeken eta bini mangrote tumbukalawan sampurna ngaliwatan rukun gawe jeng Wanareminangka tarekah piken mupulihkan kayaan basisir Pondok Baliianukagruku abrasi turta cahrob 15 pegawai PLN Puat pemeliharaan ketenaga gaiststriikan atau Pus Harlis ngadeg-deg ka Pondok Bali Subang Perebo isuk-isuk Bari narumpak Perahu diwegan ku Perhutani Tortawa Nadri sakumna pagawai PLN ngajugjub petaktil tilu Pondok Bali Mangpul binih tangka mangrove Bo an nugesdaunan Bu Anu masih mangrupa leunnjeran tanggal diangkutkan naparahu 5 Horeng hente gampang melaken binih mangro teh pegawai PLN Anu Ilahharna Bar Da Ngora Kudula Lempang Galwatan Taneh Anu pinuh kuletaak tapi ke asup kaj jerocay dipetak tilu- tiulu Anu hari tamah Ker saat. Pihak generalal Maner PLN Pus Harlis Najahul Imtihan Meharep taprakprakkan melaken binih manruh teh jadi kagiatan panas piken dituliken ku instansi Turta Lembaga Sejen Ogema Saat Umuum, Sangkan mencungkulkan kasadar yang lingkungan kudu disalamatkan. piken generasi nu bakal datang. Uh, minggu lalu kami ikut menanam uh, karang di daerah Banten, dan hari ini kami ingin menunjukkan juga kepedulian kami terhadap Uh, mangrove ya hutan mangrove dan hari ini rekan-rekan kami satu tim didukung oleh Wanadri dan perhutani kami ikut menanam pohon bakau di pantai utara Pulau Jawa ini. Yang diharapkan dari sini apa Pak? Yang diharapkan dari sini bahwa ini adalah semacam uh, domino efek ya kami memulai dan mungkin nanti akan diikuti oleh instansi-instansi lain, lembaga-lembaga lain dan masyarakat pada umumnya untuk khususnya menimbulkan kesadaran penuh bahwa lingkungan ini perlu kita selamatkan untuk anak cucu kita ke depan. Pihak PLN OG boga komitmen binih mangrove anu dipelak kudu tumbuh sampurna. Kukituna najahul imtihan ngembohan PLN dirojong Kuanadri, pikin mayang nalingakin tumbuh naeta binih mangrove. kagiatan teh mangrupa agenda mayeng PLN Persero utama Napus Harlis anu miharap lingkunganp ngempplo turta resik Sam Mena pihak PLN Pus Harlis melaken 2000 tangngka di Gunung Karrembi katut Karang di wewengkon Banten pagi banget pagi pagi, pagi! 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 Di Hartati, Bandung, TV.